Allahu Akbar Gusti nu agung aduh. Ni dikesakeun Gusti zaman aya meni asa karareueung kieu aduh. Ade Naon kitu teh? Heuh atuh mama tingalikeun ayeuna teh meuni zaman keur corona pan salaki ulah kaluar. Bari jeung ieu beuteung. Butik mama di geus kolot ieu biung. Beuki pisan si mama. Corona si bapak teh pan ayeuna teh corona teh teu gawe-gawe bisa gawe. Gawean mama jadina kitu. Lockdown. Atuh ketempuhan mama. Di mama teh lockdown cenah. Kitu. Udah ngora. Ada tuh Ari abi wae mah pantes Kasih ada mama motor anyar anyar kawin pengantin. atuh. Atuh ibu justru eta nu kolot. Ah, mama mah kolot-kolot ilu biung. Kolot Beuki dong. pisan. Mama tong kitu atuh mama teh. Sing karunya mama. Saha nu rek ngurus budak abi, budak si ete. Heeh. Oh tete, di dieu oa. Tuh tuh Dieu nendang nendang oa. tuh nendang nendang tuh. Didinya oa. Atuh ari di tas tetangga atuh. Ayo, aduh ieu teh meuni heueuh nih dikersakeun. Ku bareng Eta kabeh. sabar bulan. Dedek. Lain jadi meureun cunak ieu teh nya disebutna teh Incu anak. Anak. Gusti nogong nih. Imah karek oge 5 bulan. Eta sabaraha bulan mama? Terus akhirnya itu terus. Terus Can kempes mama can ngajuru mama. Dikersakeun nya ku Gusti meuni kumaha ieu teh kitu. Lockdown barengannya. Teteh ade ieu tinggal keur si ade maneng teh dah. Udah, ieu mah. Leutiknya Memehan, memeh. Sabaraha bulan eta? Bulanna sarua Ari mama, mama mah tikun tuh ari mama ngadamel teu poho. Ih, mama mah Teteh sarua ari mama. ngajuru bareng karunya si Rek bapak. kumaha atuh mama teh meuni teteh. Bidan eta. Heueuh, karunya bidana. Mana keur usum kararieu geus ada tingalikeun. Teteh mah meuni aduh geus itu geus seselengitan teteh teh. Ieu bareng, ieu bareng, eta bareng. Bapana tidak balik geus bisa Eueuh, di usaha. Jakarta tuh bisa balik. Tuh di lockdown. Da ulah teu meunang balik teh Meunang pamarentah. matak oge. Tuh, nang nendang tuh punya mama. Tuh, Tuh. tuh, tuh, nendang. Nah, itu si kukurnya udah tuh. Tuh, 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 ya Nah, tuh. iya, gitu, tuh, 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 tuh. Iya, kan teh teh. Apalnya. Abi mah mun lalaki rek diaranan kopi kopi diansa da langsung corona. Bener. Mama naon atuh namina ieu. Mama berarti mama lo Urusan lockdown we geus. Lockdown. Lockdown lockdown. Lamun abi mah da di USG teh awewe cenah erek ieu we sitina karantina da di karantina di imah urangnya. Heeh, nah alhamdulillah arurang mah nya jararau sing jararau corona. Alhamdulillah corona negatif heueuh. Ieu orang Iya, kaya. beuteung positif. Corona negatif. Ah, iya positif kabeh. Mama negatif mama teh negatif. Salahnya. Si mama. Udah tuh. Yuk. Teteh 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 mungkin cerita. Teteh. Keren renos. Da si ayah. Da digujes di tukang. Uluh. Naon eta digujes? Kereta. Sugan teh. Coba eta digujes teh. Ada mah. Oh. Lain dikersakeun si bapak bekian. Ayo wae. Ieu si ade deui si ade mah wajar lah nya panganten. Abi bisa 8 budak itu ke 10 gerak. Hiji deui menang doras coba. Sekolot ge. Ari abi mah da anyar panganten. Keur nyicikeun cai kieu. Rek sare. Naon we atuh nyo'o naon kitu ni mama mah. Panganten anyar nu nya. Heeh, cok terang hati. Oblong atoh we nu lalaki mah nya. Heeh. Aduh. Atoh teu usah. Udah bararing gara ku arurang sok ku mama bayangkeun. Ku arurang kan salaki arurang bisa keluar. Ini ke Jakarta, tentu di lockdown teu bisa. Heuh, teu bisa balik. Eh dagang bejana warung kumaha itu di Jakarta. Warung tarutupan. Gitu. Eueuh ngiriman ka dieu eueuh. Heuh, abi boga salaki goreng milik jeung ngadu hayam we jeung ngadu hayam. Saya boga minantu teh. Udah mama bahasa eta cenah itu alus bager daekan rajinnya. Si mama mah kitu ari geus loba paitna we. Ngomongna boga pisan cita mati. Ya kumaha atuh sieun atuh sieun pae beneran. Heuh nya bahasa eta mah da kitu geuningan heuh. Eh mama, eh abi mah pan muraka mama ka kolot. Abi sieun pae kumaha cita mati. Heuh tuh, cenah nya cita mati bahasa eta. sorangan lah. Unggul capcul capcul Oh, pegawai ngurek. Capcul capcul. Kumaha coba tinggal di rabanana kan. Kumaha, Tuh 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 kumaha? tuh nendang nendang Tuh, kan, nendang tuh, kan, nendang tuh, nendang. kan, Tuh. Tuh, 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 nepa, Iya, si eta nepa, mah. nepa, aduh, aduh, tuh ieu mah kuat ka macet, atuh kudu dikenyang deui. Lepang di Sore kita. Ini hayang seuri sekampung abi ku zaman kiwari jual mukanya tinggal ke teteh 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 ada tinggalikeun. Mana? Ada di kamari nge-DM ka teteh nu di IG. Heuh, Naon muka teteh? IG corona. DM teh. Ah, banget itu. Apa? Apa itu? Tinggalikeun di IG dibuka corona. Oke, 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 naon eta Cicing, IG? Cicing lah mama mah. Loba Cicing ngaran atuh mama kolot mah ada kolot. mama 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 Baca, sok, sok. mama Benci, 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 Mama. benci, aku benci. Cicing atuh teteh itu mana Rek dengekeun we, rek dengekeun we. Dengekeun heula ade atuh. Tinggalikeun. Tinggalikeun deh tuh dina IG corona tuh nya dina IG corona, Facebook corona, Ya, Twitter. ke, ke, ke. Itu cenah bantuan-bantuan gitu naon eta? Kela bantuan Bapak Jokowi masihan BLT kanggo masyarakat. Aduh, sia. Alhamdulillah. Bener, ieu teh bener henteu cik Oke, teh. oke, Baca, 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 baca. baca, atuh, Sa- alhamdulillah. Ya, atuh mah baca Atuh, mama meuli liwat. Atuh duit. Atuh dasar Kumaha abi boga salaki pagawean Rek ngajuru, atuh rek ngajuru. Itu tuh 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 nendang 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 tuh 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 tuh. Coba eta Oh, mah eta tata tata Keluar, Kade atuh lalawna. Ah, geus kolot teh deui. Tuh nendang nendang mama mama mama. Cicing, ih, atuh cicing, atuh ieu naon? Tuh, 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 nih. Geus we. Udah mama geus kolot atuh pacik abi oge mama ieu. Tebihan heula si bapak teh. Tuh ketua nyangker di lockdown. Di lockdown. Ripuh. Hayang dahar bawa si utun geus. Hayang dahar we tis. Lain teh. Cio, coba gede Ini bos buyu eta. Meureun sabaraha hiji Saya eta mah si budak. utun teh. Nyahoeun meureun ke corona. Heuh, da meureun atuh da budak ge da batina seukeut. Kan nyaho. Tuh, tuh tinggalikeun sedih meureun si Utun. Sabar, sabar Utun sedih meureun ningalikeun indungna rek parab di mana meureun mah nya ada si Utun rek diparaban huut. Nya nya atuh komo Ari kahayangna pamarentah teh sing bener bener teh ieu teh Apa sih na teh? bantuan teh. Makanya aya kabar Kuah kabar ke RT geuningan RW. sia teh. Aya kabar RT RW aya teh kabarna. Apa eta teh ya? Biasa ka desa heula biasanya. Eta teh ya di pentaan mah di pentaan kakak. Kakak teh kan nu ada kemarin kan disungkeun. Heeh. Nah, teteh ge sarua Apa? sami. Mama mah Aya beja, pangulana. aya beja teh. Lain ari mama ari nu nu eta teh mana? Nu Aya beja teh teu rata Henteu. Ai ai mama eta anu cek eta teh mana? Ku mama teh tos dipasikeun can abi kan dikamamakeun kakak. Atuh da Poho, gerasi mama mah poho ieu mah. Poho. Wah kabagi poho. Kakak di atuh mama, Ah. mama mah Ah, atuh ai. poho abong Atuh ai teteh di mana sakit teteh dengan murah. Udah salaki da mama teh apal naon Ah, tuh poho basa eta di pentanya. Mana we jig na meureun. Da golodog tetangga poho. Eta salaki we. Tuh. Eta tos Keburu dipasikeun ku geus RT. BLT Eta na. teh. Ah tapi atas nu nu teteh dipasikeun. Atos. Ya mudah-mudahan atuh teteh da di dina ge tuh di Pak Jokowi Nu abi atos nu ade. Tos kamari. Benar. Tos. Ah bohong. Ih. Mama mending sok poho sok cul di mana Teu wae. eta nu mama teh acan mah hese dilerena teh ku. Atuh bae mama mah asal abi we jeung si Eteng geus. Diampihkeun teh di mana da bongkolot. Tanyakeun mah ieu nanya deui. Ayo si bapak meni nu ngaceuh meni meni. Heeh. Hayang nya ayeuna Tapi mah alhamdulillah budak nya poho. urang corona mah alhamdulillah negatif. Tapi ieu positif beuteung pat kamareng kieu atuh. Heeh, sunat dikerjakeun ku Gusti alhamdulillah. Wah itu mah ieu meureunan. Mah nya bulan sarua itu bulana. Mules-mules kabeh. Ngajuru ngajuru kabeh. Ngomong ke bidana. Teuing. Bingung moal bidana. Moal atuh da abi mah rek ka Bu Teni, bidan Teni abi mah. Bere kesah. Teni mana itu teh? Ah ngiluan Lama. we kadinya we atuh. Geus ka Bu aing Cipati. Ah jauh mau pasti pasisa kan papisa. Ku lempang oh Si gimana mama kamu? ari ngomong. Balelo aing teh kitu teh. Kan sok kitu ada abang kolot atuh wajar we. Kolot. Ada masuk hayang joget tuh. Ngarikeun. Beberapa menit kena tendangan mau Waduh. Gede masuk meja. Bawaan Anu mama muda. teh kita kedap deui bakal uyak-uyak kancok. Gede mah da kumaha nya kolot mah. Ah, Kumaha gerahun geuningan. Geus jeung si bapak oge mijah we. Mama yo. Mama teh lansia tingalikeun di dieu ge aya bacaanana tuh tingalikeun. Dengekeun mah sok bedegok. Lansia mah teu kenging seueur udar ider teu kenging stres tuh mama tah tingali si mama mah sesenger we ka budak teh. Si bapak nu geus stres mah atuh. Ai mama duit. Heuh mama ieu ayeuna da ngukur mama da sararea lain arurang ngukur. Sararea mama. Ieu kumaha stres. Geus ayeuna mah we kieu we. Nah lalaki mah. Mama kieu geus ayeuna mah. Aya domba tetangga, aya ucing tetangga, aya orai, aya hayam. Kumaha cerita? Mama, tuh mudah-mudahan we atuh nya BLT teh kenging nya. Amin, mudah-mudahan da butuh sarua urang oge. Sararea ayeuna mah butuh. Tos biasa aya ieu teh. Nya pantes salaki teu gawe. Ayeuna teh diarep-arep da can aya wae mata. Atuh ai ai ate kumaha pan kamari ka teteh kan ngawe basa abi keur teu boga kuota. Teteh ge atuh rumasa teteh ge nang menta teteh teh. Abi ge kuota nang nganjuk atuh. Ku ayeuna mah. Ya teteh ge nang ti saha menta ieu teteh teh babaturan teteh. Ayeuna atuh sih. Menta atuh kuota teh naon. Kelak kolot mah cicing. Mama da bukan mah. Satu teteh. Gawean museum, aduh hayang. Kumaha? Atuh kieu mah eta bisa teteh kade bisa wae. Eta ti babaturan teteh. Babaturan saha? Babaturan teteh SMP baheula jaman teteh sakola. Lalaki awewe. Lalaki. Tuh mama. Babaturan teteh. Si mama apaleun teu? Apaleun da eta ge si Abi ngomong abi ge aduh. Nya. Mah nya. Teh si teh si mama mah si teteh mah. Ti saha we lah nya lalaki si ah hayang amek meureun. Si Agi terangeun uningangeun. Bohong. Serius. Teuing mah tah si teteh. Dibere pulsa cenah ku babaturanna, babaturan SMP. Hari mama di teteh kan teu boga pulsa, mama teh hayang eksis atuh da abi teh. Jadi dicari. Ti saha? Babaturan teh pas SMP. Lalaki. Heeh, lalaki. Da temen atuh eta mah. Ade, bohong. Ade ka Bogos nyahoan salah. Amit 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 suwer teteh mah sok teh kewer-kewer. Akhirnya buruk kelek. Teteh mah suwer teh kewer-kewer henteu. Salaki apa? Ini demi Allah teteh mah henteu eta mah rerencangan ih. Balik. Ai mama mending ih tuh kan tuh tuh mama cicing geura nana nasi teteh nana nana. Geus bae atuh Tuh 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 nana nana. Ih tuh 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 nana nana. Naon eta teh? Teh mama jempe. Acik kamari oge sareng budan teh kenging cenah budan teh. Abi mah cek bidannya mun emam ulah sapiring cenah. Nah. Pan rek menang BLT kudu 2 piring. Ari ade. Teh hamur-hamur. Bae da ti pamarentah lain menang gawe urang. Nya henteu tetep we da kan dari rakyat untuk rakyat. Pan corona teh terek berakhir cenah. Cek saha? Cek abi karek Ya amin. Ya, mudah-mudahan ya mah. Nya amin atuh. Amin. Mudah-mudahan jadi BLT teh kurang urang ngeunah-ngeunah we kitu nya. Reng dahar sing ngeunah balanja. Tah tingalikeun mama tingalikeun boga adi teh nu setunyum. Oh tingali balas dendam si teteh mah geuleuh. Pokoknya mah menang mun mah beulikeun beas. Heeh. Balanja beuli baju, baju budak. Patungan atuh pan ti teteh niatna ade beas ka si mama deungeun Henteu, pokona mah henteu abi mah rek beuli baju budak. Ade beuli deungeun sangu manyakeun hirup. Abi mah deungeun sangu mah menta wae ti mama. Tuh udah pintar kodek. Kayak gitu teh beteng sabar boga adi teh. Ieu mah rek jang beuli baju budak, ih can kabeuli itu bapana di Jakarta ge da teu bisa balik, warung kopi tarutup oge atuh. Heuh, aing mah nya mama tong karasa di dieu atuh berat mama teh. Heuh, mama kumaha ka teteh sarua kieu. Heeh, jiga ka di panas bapak. Aduh, si ayah. Apa si bapak keur ngoret cenah di kebon Mang Ayu. Ah, mama mah. Tuh tuh nah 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 tuh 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 tuh. Nah, di kabeh kieu. Tuh tuh tuh. Tuh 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 tuh. Wah, teh ih. Ieu komo ieu mah. Eta mah bawaan orok ari mama nih jadi kumaha. Awas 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 eh. Ieu nu kolot ge pan cicing wae. Udah mama mah geus kolot. Ieu mah kot kamuih atuh siga kincir angin. Lieur ka indungna mata oge. Jarang di imah. Bakal rasa ieu teh. Embung antong di dieu pokona mama berat embung abi mah. Di dieu mama pokona mah. Kok dikasih. Dikesakeun ku Gusti di. Aduh, alhamdulillahnya barokah boga anak teh titipan teh nu kawasa. Heeh nya nikot barang kieu. Tapi di hiji sisi da meureunan urang teh meureunna perlu susu. Makanya ngabi SGM tos heeh deh. Budak mah geus sakedik ngajuru atuh geus nyusu jang saha. Karena salaki geus ngiriman deui can. Nginjem mah. Ngiriman kumaha ari emak apan salaki teh teh pagawean ngurek jeung ngadu hayam. Nginjem we. Eta salaki. Ah henteu teu teu Ieu abi mah can. Henteu. Mama teh boga duit pisan. Teu abi oge eueuh mama. Mama nu kamari mana? Si bapak mah apa sorang Abi amekan. abi mah da lain erek hitungan atuh da mama geuningan nu kamari oge can dibayar. Teh. Nah atuh teteh. Tuh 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 da. Terus si teteh mah mijak. Sialan wae bujat teh mah ieu teh. Ari satu isukan mah tuh ka Heeh. Teh Nina atuh isukan mah. Bidan Teh Kang Nina jam 7. Kali santai Barengan atuh. Naik ojek we atuh. Heuh, naik ojek mayarna duaeun da jeung budak atuh komo ieu mah budak mah gitu. Kagak nyegeun mah polisi tidur kagak nyegeun. Tidur. Si ade mah da sarua teh boga pikiran mah. Polisi tidur sok baturan atuh tidur meh sarua tidur teh. Ngagoler teteh. Heeh, didinya daripada kan teteh ku Si ade mah da siga nu budak teh sedih warah, mama tah suguh teh juara. Cek si mama dititah dia ngomong gitu. Hese main nama. Eh pancek mama bieu teh ngomong gitu. Hese di pepatahan dia teu nurut. Heeh. Beda jeung teteh, teteh mah pepatahan teh sok nurut sok resep ieu mah da ngalawan wae ka kolot Dari teh. ari mama mah nginjem duit ka sada lain ka si teteh da ka abi. Heuh atuh teteh mani ade mah da teteh wayana we da tah kita teh mah pagawean murah ke duit ti mana. Atuh da angeur. Ayo ayo mah atuh pamarentah atuh ieu teh corona teh nang ti saha atuh ieu teh kumaha sih nah corona teh atuh. Teh ningka. Mama kumu geus kolot Ada cici. teteh nya ge alhamdulillah bu. Dangukeun lah mama ieu teteh teh salah. Nyawa naon atuh kolot atuh. Heuh tapi sakit teteh kan alhamdulillah walaupun nya umretnya tapi pan alhamdulillah sok dijual belutna bahkan mah diimpor ke Singapura Pan pan mama belut ge sok teh. digoreng ning. Kada tang nya tak bagi alhamdulillah si ama bisaan ngurek teh. Kapan kitu ngurek kapan si abi mah nya Aduh setrum meureun. Henteu mama ngurek biasa dasar abi mah da dikitukeun teh. Ulah nyeropot pas didudut ku salah abi mama. Naon eta belut. Ngurek Sadana cepot. didudut cepot lok ceprek jrek jrek. Didudut. Teu ngalabelut atuh nanahaon. Dangukeun heula teteh keur nyarita can beres. Sing bener aya nyarita teh sok ngawas aya kolot mah sok Serius Ai kolot mama. mah pan serius. Aslina. Kaira bulu kene. Aslina abi mah si abi ceplok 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 dudut. Oh. Sebelah siki sekali ngedudut. Bayangkeun ku mama. Wadul teteh mah lah. Salaki abi mah da jawara. Jawara belut. Apa nu coba arom ai salaki abi mah. Saha baharum. Sekarang. Emang halus dede. Heeh, si dede mah tidak ngora. Salakina urang kan ngora. Salaki abi mah. Anak kamana teh baru gede atuh mah naon. Baru gede naon mun baru gede mah atuh moal boga budak ieu. Ah eta mah akibat. Mama mah da kasih teteh wae ah pokona mah bima embung erek meuli baju budak. Da ayeuna kieu urang teh meureunna kudu ngarobakeun istighfar meureunnya hawana teh pusing we di imah teh. Ya Allah. Hayang dahar eueuh. Ini pusing antak heula. Sagala eueuh ieu teh. Kudu naon. Ayeuna mah ngadeketkeun waktuna ka Allah, ayeuna mah kumaha geuning ti pamarentah ngan janji we jeung janji mana buktina ayeuna ti pamarentah dangukeun geura atuh teteh ieu teteh teh gremet ke pamarentah teh cik nu bener ai saleresna teh pantes lungsur cenah cik Bapak Presiden oge ayeuna token listrik kapan saware-saware aya nu beunang aya nu henteu da kebagian mah anggar engke ujung-ujungna mah rakyat deui engke mah nu katempuhanana mah bakal mahal meureun engke teh wallahu Eta teh pidato ceramah naon? Lain pidato eueuh titik eueuh koma. Terus si mama geus calangan kan bebas ini mah kan demokrasi bebas. Eta mama kumaha gratis teu? Atuh nu mama mah dapat 150 tapi alhamdulillah eta gratisnya hatur nuhun nya ka Pak Jokowi nya. Teu dikesakeun tapi aya nu tuh duit teh mah di tukang da eueuh teh kebagian. Mimili kan mata gede milik. Jeung jeung bejana mah deui. Di dituna teh pan meureun tukang ngadang mah sabaraha BLT teh. Sakitu meureunna nu kan dibagikeunana mah kadang ieu teh sumping teh acan soalna di rebo. Heeh. Apa di rebo cenah. Ini ngomong teh Boga HP di online apa? Tante teh makan HP we. Geuning eta salaki tukang ngala belut oge kebeuli HP. Eh teteh mah da sok ngiluan COD teteh mah. Atuh ayeuna mah jual we Naon beli COD heula teh? beas. COD jadi COD teh kieu mama jadi ketemuan papendakan nu meser sareng abi, abi ya abi pan abi teh dimisalkeun abi teh bade ngical ieu kan belut. Ku abi teh diposting. Tapi teh kamal mana? Ya, tetep hei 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 eh eh Sia eh boa-boa. terang. Di Hei, mana Sok wae. wae. Ah, Sok wae uas kolot. lain eta bawa ti mana wae. Dangukeun, dangukeun geura Ah, ti saha dangukeun. eta ti saha deui sok. Eh eh Bieu eh. pulsana pamere. Teteh mah ngaronce atuh ieu mah. Ngaronce naon? Ngaronce tudung teteh mah biasa alhamdulillah. Eh teteh mah ai si Aa ieu ngical belut ku Mama si teteh teteh mah meni di-upload. pinter ngomong meni pusing. Ih, Dangukeun ieu teteh ieu Satawan ngaronce. teteh mana gitu juga. Tadi pulsa pamere. Ayeuna Emang HP. leres atuh. HP Tuh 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 nendang nendang atuh Tuh, tuh tuh tuh, tuh nendang. Budak mah teh da ih. Lain ieu meureun Kumaha ti luhurna. Lain ti luhurna kieu mah da kahandapna oge. Nah, ngomong naon sok ngomong naon. Teu nya. Kata teh ngomong naon sok teh naon. Henteu Teu nya. Tuh ngomong mama. Pan mana masuk. Ih, Atuh da si teteh mah da sok kitu teh ya eta geuningan. Masker pan sati ka mana dipake masker pan kudu make. Geus leungit cek pemerintah teh ye social distancing ulah keluar ulah Atuh abi ge da kemana-mana. eungap teteh pan make tiung abi mah bisa di Jarakan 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 jarakan. Cek pemerintah semeter. Ieu cenah tuh. Semeter awas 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 ulah Awas awas. ulah antos teh kali itu kali itu kali itu tuh. Di mama tuh. Tuh. Mama awas mama atuh. Berarti amun sholat teh nya ayeuna mah kudu Heeh, teu meunang ayeuna mah ka masjid oge cenah meh menghindari menjaga eta teh. Heuh mama da meureun mata kitu ge pemerintah teh nyaaheun. Tah mama mah pan geus kolot di atas 50 tahun. Naon Mama teh di atas 50 tahun, tah nu di atas 50 tahun mah babari beunangna teh mata mama teh sok cicing di imah. Tong kaluar, tong ngoret, tong naon. Bedegong mama mah tuh da teu didengi atuh. Keluar ceuli ieu ka. Mules Ceuli ieu. Kita ngomong we atuh ieu ge mules. Tadi bejaan teh, sok di masker keluar teh mama mah meni. Mudah-mudahan mugia saengan atuh bantuan teh di pemerintah teh rada rugi. Udah butuh teh ya. Mun kitu di lockdown teh nya di rumah saja teh kitu dibere segalana, beasna, sembakona nya mah teu meunang gawe kitu pan. Ari kieu mah teu apal kumaha warung ditarutup. Kita di imah da kudu dahar di imah teh. Pan meureun. Nah, ai mama. Si mama mah aduh, abi ngomong kadon seuri atuh mah abi teh da Sireumeun ieu. Sing sireumeun. Mama mah lain sing sireumeun gagajaheun meureun. Si mama masih kena ke atas truk. Mama eta aya naon tah? Tah. Ulah disintrek atuh mama. Gitu udah pamit amit mama keur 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 nganu. Tong suntrak Ya cek sintrek. mama ka teteh ka si ade. Geus jero hate. Jero hate paribasa. Ya tuh mudah-mudahan entos atuh ni atuh ni bara. Ini pusing atuh segala teh da. Social distancing teh ieu mama kade mama kudu seueur wawasuh, hand wash teh wawasuh teh oge Mama kan. atuh da nyempal ti kotok teu wawasuh, nyempal hileud teu wawasuh blem we ih. Oh, sok dibere pan. Itu pas teh di pasihan hand sanitizer kamari mah nya. Naon, Iya dari ada dangukeun tadi nama minyak wangi. Itu saya merekna minyak wangi mah ku si mama disemprotkeun mama eta teh minyak wangi parati panangan hand wash. Di kuman Si bapak virus cenah. eta teh. Lagi iya minyak wangi eta acu. Sok pake si bapak. Eh, Nah, bea. Si bapak kan kami di wartong mau ke sekolah, ada ini detik kadanguan. Social distancing dangukeun ya dangukeun. Social distancing soal pemerintah cuci tangan, kedah sering ibak tah adus ieu. Da tema Mama mapan kedul daster oke ieu deui ieu deui. Eh. Mama juga gugu tiris, kudu nama mah teh selaku orang tua nyontohan terhadap anak-anak di bawahnya yang baik dan benar. Ieu masih utun bawaan ayeuna mah da bawaan teh males we cicing. Tah mama teh mana sih bapana teh teu seur amit-amit. Heeh, eta teh. Teuing bawaanana da. Ke budakna teh Teteh mah mandi. Teu kieu. Wih, anu tah rampus, anu ieu rampus imah teuing. Tapi angga ning lintuh we mama mah. Teu rampus oge. Si mama mah teu rampus saboboko seep nyalira teu rampus eta teh namina. Eta teh namina teh teu rampus henteu ngan rawog eta teh. Rawog. Ange eta na geura mama. Apa tuh teh ah. Ih, teteh oge teh palengekeun sakedik dari bumi pami kaluar kada bubarengkas ditutupkeun ditutupkeun. Atuh bae da di rumah. Sok isu. Cek pamarentah ieu dangukeun nih saur pamarentah oge kabung kaluar pami kaluar dangukeun heula kaluar. Acukna teh teh kenging dianggo deui. Satu acan salaman sareng anu sanes, anu urang teh acukna kedah dikeueuman kurinfo. Kudu sabun loba gitu mah. Nah, itu oge pan rek dibere pamarentah. Alhamdulillah. Cicing di imah. Nya mata kitu ge mata pamarentah kita cicing cicing. Dangukeun. Naon sok atuh. Teh mah abi mah nambahan hungkul. Saya sok. Saya saya mama. Nya teh meureun hawana. Jadi teteh mah ieu sok hiung dangukeun cek teteh mah kan teteh kan kieu kieu mantan kader teteh teh. Naon kader? Kader udah itu. Kades. Kepala desa teteh baheula teteh aya lurah bobohon ka teteh. Eta pas pas nikah we tosan tambah pas nikah tosan. Iya. Pak Judi Pak Lurah kampung dangukeun heula caritana. Tah anu jadi ayeuna jadi pamajikan Pak Judi eta teh ngarebut Pak Judi ti teteh. Itu tapi itu pada leuwih geulis di tempo-tempo. Tapi si Pak Judi mah cintaeun pisan ka teteh. Beureum ka deuleu bentak karasa sok kada mah status kot edan eling eta teh. Mata kamari ka teteh nge-WA. Beja mah Pak Judi teh cenah kapeureumpeunan tolonton. Hayang ka teteh baheula. Mantap kan kitu pemerintah teh matak miwarang di bumi oge nganjurkeun di bumi. Eta teh pamarentah teh saking punya ahna ke masyarakat. Ayeuna misalkeun tah saroge CAD. Kunaon buat ayeuna teh dipiwarang uih, dilarang mudik. Pilih nyanak virus di Jakarta, di kota-kota besar ka lembur. Teu kenging. Janten ayeuna mah sok wayahna tarurut garugu ka hayang pamarentah. Da panginten mata kitu ge pamarentah, mata piwarang oge matak nyarek ge sareng panyarek nah panginten. Matak ayeuna kan bari ngabagikeun BLT kan alhamdulillah listrik kan 450 tos gratis. Geus alhamdulillah kan arurang mah atuh naon arurang mah lampu tempel ngagarantung kitu TV runyem-runyem sireuman. Alit 14 in TV cembung kan siga akuarium ning TV ge. Keun bae urang arurang mah kudu loba bersyukur alhamdulillah dengan pamarentah teh tanggal kan segala rupa kan karunya pamarentah teh keur lieureun ayeuna teh. Tuh tinggal antos gugur di medan perang. Ayeuna teh seolah-olah perang panginten ngalawan COVID-19 teh. Mudah-mudahan mugi aranjeunna sing ditarampi iman Islamna, diapunten segala dosa padosaanana, ditempatkeun di surga Allah Subhanahu wa taala. Dan dinten teh eta teh nuju berjuang jihad. Cuman teu ieu nya corona teh teu teh bakal mun perang teh mun mama. Tidak si mama mah kamana? Jempe heula ai si teteh kana perang. Mama mun teu apal sok jempe. Dengekeun budak perang-perang gitu naon? Dengekeun heula. Maksudna perang jihad mama. Di rumah sakit teh keur pararang jeung penyakit jeung virus. Arurang teh kudu nurut. Mata perang ieu. Ada si mama mah da sok kedangu tembakan. Mama mah. Tuh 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 nendang tuh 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 tuh. Tuh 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 nendang. Tuh mama mah kieu dah. Ah, leuleus kitu si mama mah leuleus. Terus saya tuh mungkin ngalungis teteh teh euy. Sakuah kitu tah. Teutik. Main bola najongan. Matak entos di KB atuh. Entos ieu ge, cuman banyak pokok mah. Lain yang berenangnya orang turunan bekian mun pangintennya beki murah. Beki dahar. Beki nguseup. Sare. Ya, namanya sekali deui alhamdulillahnya arurang teh mun panginten mudah-mudahannya sing disalametkeun sadayana oge anu terkena sok mudah-mudahan sing geura areng ngadamang sing mudah-mudahan corona teh sing tanpa lebih hilang tanpa karena amin. Daroakeun ayeuna di Sabang dugi ka Merauke teh nya di Sabang. Mama tiap salat ngadoakeun da. Bapak teu gawe mah ieu mah teh da kumaha. Ngadoa. Heula tingalikeun ngadoa heula. Heeh, dina jero hate atuh teh ngadoa mah teu kudu di Bisa we, gorowok-gorowok. Bisaan we sebenarnya. Lain ngeles, da bener atuh. Lain, si mama cenah ngomong ngadoakeun unggal salat nyaho ge henteu pan ge oge dijelaskeun teu nyaho. Iya, pan mama nonton berita teh isukeun bapak Nah. TV teh. Si otik mah apa mama mah ge. Sok dengekeun si teteh tuh. Heeh, ieu dengekeun. Teteh mah nyaah, mama ieu mata teteh kita anggur maskerna geura. Si Ita. Lu apa tuh teh? Ade anggur. Anggur anggur. Ade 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 ade. Heuh, aya ade oge da. Anggur anggur. Eta mah. Henteu wayahna ungap we daripada ayeuna urang teh kudu katularan nu teu pararuguh mit amit. Bapak tah mere ieu teh pakai manehna. Ieu Henteu atos di anu we mah da ku teh teh Ade diwatosan. oge da boga atuh. Nah si Dede mah gaulnya sae. Atuh. Sae kena anak bandnya. Nya atuh. Orang kedongoran yang terus. Nya. Anu bedanya. Lamun bapak mere Ieu mah naon tingali Mickey Mouse. Nu teteh mah lucu. Ieu Mickey Mouse. Kan sama Mickey Mouse. Belut atuh. Doraemon ieu mah euy. Tetereng euy. Hello Kitty. Ukuran deh. Hello, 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 hello Doraemon. Ieu mah alus tuh. Ukuran mama. Eta mah kumaha eta mah make oge pabeuli. Hei, hei, hei mamanya. Hello, hello, hello Doraemon. Itu itu cenah. Mama Doraemon sana. Oh, naon teh mah cakcak. Naon? Mah cakcak. Naon atuh anggeus. Ah pokona mah geus anu mah kieu we urang ngadoa lah mudah-mudahan nya. Mama. Covid-19 teh naon kitu teh lah mun sing mudah-mudahan sing geura arareuweuh lah Gusti. Amin mudah-mudahan Indonesia teh sing saingana Masa puasa. terhindar ti corona, mudah-mudahan Indonesia tanpa corona, mudah-mudahan segera Amin. kan segera dinten naon nya Ramadan. kaping 23 April ayeuna nya kan kasih saum, mudah-mudahan sebelum kasih saum corona teu aya, amin Allahumma amin, mudah-mudahan. Da tadina ge atuh saresna ge di Cina, tapi Cina saurna mah kan kieu nya dina handphone oge kan, ari handphone oge kan ngan ari buatan Cina masuk tara awet. Nyata. Nuhun. Cina mah Mama tak pernah. teu tahan lama aja. Kirana mah tara awet mah teh sababari ngaheng babari panas eta ku kota corona insya Allah moal Cina lami. moal lami. Ini tina ti Cina teh tapi teu teh teh seujon bating ti saha tuh kudu bating kumaha ieu mah ujian ti Allah. Ujian ti Allah. Arurang supaya lebih deket ke anjeunna. Eta Oh, ayeuna urang bisa kudu oh, di Wuhan, di Cina, di mana? Eta mah. Bini ti Tajong, malum aya paripaos bibir tadi wongkul eta teh tulangan bini lepat nyarios, teu kenging. Pokona mah ayeuna urang positive thinking, we be positive thinking, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan corona saing-angannya teu aya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, mudah-mudahan ayeuna arurang atuh nu positif nya. Sing mudah-mudahan sing langsar nya. Tamu seminan ke cai di Salwi, kajaran jadi salawatnya mudah-mudahan si Dede sing janten ulah kali nu soleh sing sareng soleha. Naon namina tadi teh? Covid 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 nya mun pamegat da US kan mana cenah pamegat. Covid tadi teh sahanya. Covid covid biasa saur si anu. Teteh saha tadi. Anu teteh Donald Donald teteh mah kan keur di lockdown mah teteh oge pada kieu keur di Mama. lockdown. Covid covid biasa cek Covid. bapak. Heeh. Nu si Ade Karantina, karantina. Iya, kan karantina. Oh, karantina teh anu kira 2 minggu ulah ka mana-mana. Muhun. Oh, eta teh karantina. Nya, eta teh karantina. Soal teh jami karantina. Sanes Ah si mama atuh. ah tos atuh ah ah ini cangkel ieu atuh nya.